Lamun lain teteh awewena kelanan kudu kawin harita. Aing ulin di Situwangi sorangan we ngajentul we eueuh batur awe teu gablek duit geus puguh aing eueuh. Sugan we aya rejekina kitu tah. Ih. Gini nggak ya? Ah, pucuk dicinta ulampun tiba. Teteh geulis balik ka mana? Teteh tadi papanggih jeung budak hideung ieu, budak leutik. Lu kalau kang Pada hideung. Teteh hirup deh. Leutik-leutik kieu genan atuh kasep imut manis. Teu ah tepi karesepeun. Tepi karesepeun, tepi kaucueun ieu. Jiji jiji kalau kang ngecet teteh engke bogo kawinnya kumaha sia. Moal. Teu apaleun urang boga pelet sia. Ah, teu guna ngomongin sia mah. Ek nangan para embe. Anjir. Awas ya, balaga. Ah, geus dipelet mah. Mudah teh ah. Anjing, aing di ECD we ku awewe. Gusti teuing. Ah. Ungsing. Eh, tinggal kak. Tenang maneh. Aing. Nu kieu deui datang teh. Keur ulin. Ulin. Nya lah. Ulin serangan atuh. Keur nungguan awewe. Lah pas nu payu wae maneh. Apa yo atuh teu apaleun. Kasep. Emang aya awewe? Oba. Mana? Cai. Yo, aki-aki mah mentong sok hayu we ka awewe, Pak. Cicing. Dan kesehatan. Kesehatan naon, Pak? Ayo we lamun bapak bisa nyusu so teh kesehatan eta vitamin mineral nu kitu. Moal bisa nyusu, Pak. Bae ngomong teh. Nyaho lah. Nah, kayak mending nanyakeun awewe atuh, Pak. Lain, pada tadi urang perogis yang awewe. Jujur. Ka ditu ngaliwat. Tadi Perogis papasan. Make tiung, Make baju hideung. Heeh, celana lepis. Eta. Eta mah Nyi Randa. Randa. Nya, Randa. Yang mana? Eta be ditu tetangga sabelah, Pak. Tah, tah, tah. Tah, tah budakna. Naon ieu? Tah. Emak ka mana, Jang? Tengah para embe geus urang ka bantuan emak. Ka mana, Jang? Ya kan dia ya ngabantuan emak, nggak para embe. Para embe. Sugan teh para manehna pada jiga embe. Tapi indungna mah geulis. Halusnya. Wuh, indungna mah hebat pokona mah Teh wau. Wau pisan mah henteu sih ngan lah. Eta we samar-samar. Anter. Hah? Anter. Aing biung daekeun. Anter lah. Eta mah selerana ge nu ngora. Kan budak ngora. Ngora ti mana ai bapak? Kara 2 tilu. Tah tambahan 50, 7 tilu mah pantes. Ngora ngora. Geus butana. Aduh, aing nya geus gampang, gampang. Ya, geus atuh urang ka ditu heula nya bebeja urang ka eta ka si Miranda. Ajung. Bapak dagoan di dieu. Siap. Tah urang-urang udah geula budakna. Ya, siap. Dagoan nya, Pak. Siap. Benar itu si Ginangka teh. Yes. Ieu sia ka dieu. Ye. Sia tong bebeja. Ieu heueuh pan indung maneh ku aing dirandakeun tadi. Tong bebeja ka bapak maneh. Randakeun kumaha? Heueuh pan tadi aing bebeja indung maneh randa cek teh. Sangunana wae. Nggak duit erek mah. Heuh itu ti si ayah Dedi. Ayah Dedi. Heueuh kitu erek. Ces. Ayo deui. Ya, ke maneh nu ngolonana mah, aing mah di belakang layar cek teh. Kumaha ngolona? Heuh atuh Pak, piraku kitu teh reka emak urang kitu hayang nya teu keluar duit-duit acan. Heueuh nya. Heuh. Cepet, cepet. Heuh. Kumaha maneh wae atuh. Nu penting mah hasil, Jis. Heuh. Tong mah kabeja kumaha maneh mah. Heuh. Heuh, naik ka ka dieu we atuh ayeuna sia mah. Maneh ke mana? Maneh ke bantuan. Marap embe. Ah, geus ngala duit heula. Gampang tinggal marap embe. Sesuai janji. Ya anaknya bawa. Uang di dieu. Terus didinya diuk. Sok ngobrol ke budakna kudu Kumaha diolo. Goblok si Jung ku randa mah aing. Nanya mah teh randa. Nya nya randa. Kumaha jadi bapak Ujang? Itu kapan da? Alah. Ajis ulah kumaha-kumaha ya bapak. Lamun naik ngolo indungna, olo anakna, apa meureun anakna mah kumaha jajana. Yo, kapan bensin ge Pak? Ari teu di bensinna moal jalan. Oh, motor gitu di bensin moal jalan kitu Moal teh. jalan. Nah, bensin teh di bensin kumaha? Bensin. Eta mah gugup eta teh Pak yang dibere jajan. Eta motor ge teh di bensinna moal maju. Minta jang jajan. Heeh. Tenang, Jang. Jajan aja. Kurang atuh. Jis 50.000 mah yang tamas. Ya, budak mah cukup ku ciki. Ciki naon ku aing. Pak, tong merajit eta budakna rada mantangul. Bere rada gede. Gede segitu ge, Jang. Jung. 2 mingguan bakal sekolah. Geus siap yang bajakan ke emak. Pak, dagoan di dieu heuh. Urang bebeja ka mana? Ai urang mana? Komo maneh euy. Nya tidak kudu aya komisian. Anjir 2000 perak bapak ieu mah jang meuli sabun colek sakieu mah 2000 perak mana mah kana naon? Apanya sabun colek eta? Ya ayah Dedi, pira ku 2000 perak hayang ka Nyiranda? Amit amit. Mun bisa mah hiji deui. Astagfirullahaladzim. Mali deui. Tah kieu. Ayah ayah Dedi teh loba duit, mata payuna mah lain tina beungeut-beungeut teh. Yuk wacis. Mah ieu bapak aing si nyeri kan? Sabenerna mah aing teh ngeureuyat emaknya nih tadi teh. Mun manyanena jutek pika sebeleun ka aing ka aing. Mun nyebutkeun aing teh budak hideung betan, enek. Emang ieu ka situ. Si ada saruana geuning. Aing kieu-kieu ge imut. Manya Yep. Geus heula. Yo, geus we bebeja ka manyane mah kieu di ditu aya nu nungguan kitu bapak-bapak kumisan. Ieu maneh geus eta. Bapak-bapak kumisan gitu, heuh nungguan di ditu Terus gitu botak. bisniseun ke tinggal minta duit we. Botak teu. Hah, nyaho depan henteu botak sakitu mah sia teh. Kan joget nang mah. Kitu bae heuh. Nya. Mana nu bebeja ka mana? Aing nungguan. Di mana? Heuh di ditu aing nungguan. Beda goan. Heueuh di dagoan aing maneh. Ayo nak. Nantong bebeja cek aing. Manyana kan ka aing mah kuheuleun. Aing ngaheureyan. Ngan embungeun ka aing mah euy. Geuleuhkeun. Geuleuh ka situ. Tong bebeja ka bapak maneh heuh. Yap, guat guat guat. Hah? Ari kamu tes di mana? Di itu tuh. Eh, kala. Iya uang dari mana? Aya pokokna mah ti bapak-bapak. Hah? Nyebut nama cenah. Hayang papa ngijeng emak cenah. Saha? Teuing da kumis. Botak lah normal botak lah. Cenah botak. Nyebutan nama rek mere duit ka emak. Duh sabar genduk. Ke mana? Emak kudu ke mana? Uh, di itu tuh. Bah di dulu. Di ditu. Heeh. Duh. Nyebut nama. Heeh. Gampang dikasih jiwong. Ya. Ah, botak kumisan. Saurna bade masihan artos. Oh, ieu teh mamahna si Dede nu tadi. Mohon. Aduh, aing. Dibere aing teh karawau. Teu dibere sieun teu daekeun. Mah bere we lah, ameh daekeun lah. Mohon teh. Ah, ditampi. Atur nuhun. Ah, eta aya keneh. Ah. Ya, ah, eta aya keneh. Ah. Eta aya keneh. Ah, ka mana indung si Ajis? Pan teh mawa juput. Mun asa dileulah teuing. Susul ieu mah. Ai ai si Cehen. Pagi, ah. Lagi. Neng, kanggo engke deui. Nya engke pan nembe pendak aya engke pas. Ah, mana lagi? Entos ke. Ah, lagi. Nya engke deui atuh. Ah, Dewi. Oh, jadi kieu. Nya. Titah neang juku teh ngadon bobogohan di dieu. Kela kela kela. Eh, Ieu mah anu merean duit. Wah. Merean duit. Heeh. Mana yang ngelek pamajikan urang? Teu, ah. Eh, henteu teh geus buka tempat kedua kedua naon di dieu. Eh, awin nuju calik, is teh nyamperkeun. Ah, henteu bisa kitu, henteu bisa kitu kanyahoan sok kumaha ayeuna. Sok. Mending dikasuskeun. Damai, ah. Eh, teu bisa kitu damai ge da aya. Kasuskeun. Damai. Eh, ulah kitu damai ge da atuh kudu puguh damai teh damai kumaha heula. Kumaha tuh, ah, kumaha? Damai atuh meureun damai. Aduh, damai. Damai mah. Ieu mah nutupan yang ka RT hungkul, aing ku aing bawa ka RW sia, ke kecamatan ke desa. Tah geus kieu mah. Aneh tong sakali-kali bisa ngelek pamajikan. Sakali deui dibawa ke kecamatan. Moal, ah, moal. Eh, hei, balik. Aing katipu. Coba duit jang bayar batur. Aduh, aing. Iwong.